Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah alladzi la nabiyya ba'da amma ba'd. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Al-ayah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aksiru dzikra hadimil ladat. Al-hadis. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kita awali kajian ini dengan menegaskan ulang pengertian husnul khatimah. Secara bahasa, kata husnun berarti kebaikan atau keindahan. Sedangkan khotimah berasal dari kata khotama yang berarti menutup, mengakhiri atau mengunci. Jadi husnul khotimah secara bahasa berarti penutup yang baik atau akhir yang baik. Sedangkan secara istilah syariat, husnul khotimah adalah keadaan di mana seorang muslim diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan melakukan amal ketaatan atau dengan hati yang beriman dan ridho kepadanya, sehingga yang bersangkutan meninggal dalam kondisi terbaik. Husnul khotimah adalah karunia dan pertanda diterimanya amal seseorang. Pengertian ini merujuk kepada berbagai dalil. Antara lain firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Al-Fajr ayat 27 sampai 30, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, yang kita terjemahkan wahai jiwa yang tenang. Detil pembahasan tentang nafsul mutmainnah silahkan dicek kembali tayangan kami dalam pembahasan Ihya Ulumuddin, pembeda antara nafsul mutmainnah dengan nafsul lawamah dan nafsul amarah, berdasarkan pemetaan dari Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Itu tidak akan saya bahas sekarang, itu dalam khusus kajian Ihya Ulumuddin. Tapi di sini secara sederhana kita terjemahnya wahai jiwa yang tenang. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, kembalilah kepada Tuhanmu dengan hati yang ridho dan diridhoinya. Fadkhuli fi ibadi, maka masuklah ke dalam golongan hamba-hambaku. Wadkhuli jannati, dan masuklah ke dalam surgaku. Nah, singkatnya Bapak Ibu, sejauh pengetahuan Amin Mukhtar, merujuk pada penjelasan para ahli tafsir, intinya ayat ini menggambarkan puncak dari husnul khotimah, yakni kembalinya jiwa yang tenang kepada Allah dalam keadaan diridhoi. Itulah kurang lebih hubungan antara ayat ini dengan husnul
khatimah. Contoh lain, firman Allah dalam surat Fussilat ayat 30, innalladzina qalu rabbunallah summastaqamu. Sesungguhnya orang-orang yang berkata Tuhan kami adalah Allah, kemudian mereka istiqomah, tatanazzalu alaihimul malaikah, maka malaikat akan turun kepada mereka dengan mengatakan, alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannah allati kuntum tu'adun. Janganlah kamu merasa takut dan janganlah kamu bersedih hati, dan bergembiralah kamu dengan memperoleh surga yang telah dijanjikan kepadamu. Ayat ini adalah janji Allah bahwa orang yang istiqomah dalam tauhid hingga akhir hayat akan mendapatkan ketenangan dari malaikat saat kematiannya. Maka ini adalah gambaran sempurna dari husnul khotimah. Nah, maka untuk menggapai husnul khotimah terdapat beberapa ikhtiar yang dapat dilakukan. Antara lain dzikrul maut, mengingat kematian. Bapak Ibu, mengingat kematian sangat dianjurkan dalam Islam karena banyak memiliki hikmah seperti melembutkan hati, mencegah dari maksiat, mendorong untuk beramal solih. Cek orang Citalahap, mere pepeling bisi anteng teuing. Bu, cek orang Pasir Kemir mah ti mana asal kamana bakal. Maka berkenaan dengan anjuran mengingat kematian, Rasulullah banyak menyampaikan sabdanya. Yang paling populer dalam riwayat Imam At-Tirmidzi disampaikan oleh Abu Hurairah, aksiru dzikra hadimil ladat, yakni maut. Perbanyaklah mengingat pemutus kelezatan, yaitu kematian. Dzikrul maut berfungsi sebagai pengendali hidup yang secara aktif membentuk pola pikir dan perilaku seorang muslim. Ia adalah wasilah atau perantara yang paling efektif untuk mengkondisikan hati dan amal perbuatan agar selalu berada dalam ketaatan. Dengan demikian, ketika ajal tiba, maka ia pun terbiasa dalam ketaatan sehingga Allah anugerahkan husnul khotimah sebagai konsekuensi alami dari kehidupannya. Dengan kata lain, mustahil seseorang dapat meraih husnul khotimah tanpa memiliki alarm, tanpa memiliki pengingat internal yang selalu menyadarkannya dari kelalaian. Mustahil seseorang mendapatkan predikat dan makom husnul khotimah tanpa memiliki pengingat terhebat, yaitu mengingat kematian. Itulah yang dimaksud dengan aksiru dzikra hadimil ladat, yakni al-maut. Nah, dari sejumlah dalil Bapak Ibu, bagaimana mengingat kematian lain cicing. Hayo we cicing bu gitu, di alarm iraha abdi maut lain gitu.
Maka mengingat kematian justru harus beraktivitas. Sanes merenung gitu. Jadi mengingat kematian teh lain tapakur ngahuleng jentul. Tapi justru dalil-dalil mengingatkan kita. Pernah teu aya program pemuda ngahaja datang ke rumah sakit. Hiji saat mah bawa ke kamar mayat. Kan ka kuburan geus biasa. Biasa sieun. Kamu ke Hasan Sadikin da keur simkuring mah Hasan Sadikin itu menjadi rumah sakit percontohan. Aya di rumah sakit sabulan, 3 bulan, 6 bulan Bapak. Nepi ka pindah imah. Da ngalaman nungkulan santri, Pak. Santri koma gitu nepi ka diponisna teh 3 bulan. Nepi ka cekasarna gitu nyen posko ngajaga. Ta eta teh penting keur simkuring mah ngalaman nu kieu teh naon ngarah teh jumawa. Ngarah gancang syukur, ngarah gampil syukur. Urang mah karek sakitu di rumah sakit mah aya nu potong hulu. Coplok huluna teh uyuhan sakitu teh nampal deui. Kan jarang urang. Kan eta teh sakabung mah penting diayakeun. Ngarah naon? Ngarah syukuran. Hiji saat pemuda Persis teh Bu datang ke kolong jembatan. Kasih si walungan Bopik nu keur neang ngandahar. Urang mah loba teuing sangu nepi ka ngaremeh. Masih lebih bersyukur. Batur mah pokok sanguna ge hese. Kan sakabung mah penting nu kitu teh. Eta teh contoh mengingat kematian. Nah, maka Nabi mengapa menganjurkan ziarah kubur? Gitu. Nabat aya ziarah kubur. Maka Nabi bersabda, "Kuntu nahaitukum an ziaratil kubur." Dahulu aku melarang kalian berziarah kubur. Ala pazuruha, namun sekarang berziarahlah. Fa innaha turikul qalba wa tudmi'ul aina wa tudzakirul akhirah. Bade naon ziarah kubur teh? Karena sesungguhnya ziarah kubur itu melembutkan hati, membuat mata menangis dan mengingatkan kita akan akhirat. Ini dalam redaksi Imam Al-Baihaqi dan Imam Al-Hakim. Dalam redaksi Imam Ibnu Hibban, fa innaha tuzahidu fid dunya. Karena ziarah kubur membuat kamu zuhud terhadap dunia. Wa turaggibu fil akhirah, dan menyemangati kita untuk meraih akhirat. Ini catatan nih untuk pemuda Persis. Kedua redaksi pentingnya ziarah kubur dalam kerangka zikrul maut. Saling melengkapi. Keduanya menjelaskan hikmah disyariatkannya ziarah kubur. Menggunakan redaksi Imam Baihaqi dan Imam Al-Hakim yang lebih fokus pada dampak emosional dan spiritual langsung yang dirasakan seorang muslim saat berziarah, yaitu turikul qalba. Hati menjadi lembut, lunak, dan penuh kasih. Yang kedua, tudmi'ul ain. Mata menitikan air, tanda penyesalan, rasa takut kepada Allah, dan belas kasihan kepada yang meninggal. Terkadang rumasa salah. Kaduhung keur hirupna aya. Sok punten siga sim kuring
Pun biang pun bapa tos teu aya. Bati ceurik. Makana kapun anak diajarkeun mumpung aya aki jeung nin mertua. Mumpung aya bapa bati ceurik hayang masihan oge hayang kaasaan ku sepuh. Mama lamun lebaran, bade lebaran pasti ditawisan kan ke urang teh. Mah hoyong naon? Ah mama can nu kamari oge can kapake. Eta teh Pak pasti nineung. Mata kusim kuring diajarkeun ka pun anak, mumpung aki aya keneh, sok ti ayeuna babakti teh engke mah kaduhung. Birrul walidain teh mencek paharibasana selama hayat di kandung badan buru-buru totalitas birrul walidain engke mah kaduhung teteh tud minul ain. Ari keur aya di hare-hare kitu cek asana. Ari maot dicengcerikan. Halo, cek malaikat teh ka mana gitu. Itu pentingna ziarah kubur. Uku apa? Ngaudang rasa. Maka bagi kita yang masih berkesempatan ada orang tua, sok singnyaan gitu. Pasti ceri kabudi gitu. Ingat mun hoyong anu ngaliwat bu ka toko, oh ieu karesepkeun bapa ieu batikna siga kieu. Teu karaos. Karesep boluna, karesepna nu kieu. Teh bu. Mata kapun anak sok mumpung aya aki aya keneh, nin aya keneh, tong kagok. Naon wae ka hoyong aki, ka hoyong nin hoyong ka mana wae, entong diengke-engke. Engke maneh kaduhung gitu, Pak. Kitu tud minul ain teh gitu. Yang ketiga, wa tudzakirul akhirah, mengingatkan pada kehidupan akhirat yang kekal. Itu dari redaksi pertama riwayat Imam Al-Baihaqi dan Imam Al-Hakim. Sedangkan redaksi kedua versi Ibnu Hibban menjelaskan dampak praktis dan konsekuensi jangka panjang dari hikmah ziarah kubur, yaitu tuzahidu fid dunya, menumbuhkan sifat zuhud, yaitu tidak terlalu tertarik dan bergantung pada gemerlap duniawi, karena menyadari bahwa dunia mah sementara. Bu, ieu mah keur barudak ngora, okay? Amin Muhtar, Taufik, ti mimiti nikah sampai ayeuna can boga imah sorangan. Lamun sim kuring nikah bapak ibu ke umur 20 hiji gitu, berarti seberapa puluh tahun ngasep gitu. Hampir 30 tahun can boga imah. Sim kuring nanya kapun anak, naon bedana boga imah sorangan jeung teu? Apakah saprak bapa teu boga imah teu pernah diiuhan? Tiba heula diiuhan, terserah status. Rek mertua indah gitu kan. Rek ngontrak di imahan, nu ngabedakeunna SHM-na. Pertanyaan Bapak, begitu maot SHM-na dibawa teu? Itu katuang punana. Wajar dah manusiawi atau budak. Naon Bapak capek pindah wae. Kontraktor bu kieu-kieu teh imahna loba da ngontrak wae. Tapi hikmahna pun anak gaul jeung saha wae karena sering pindah-pindah ganti babaturan. Tah eta contoh. Jadi sanes teh kenging Bapak Ibu gaduh BPKB. Sanes teh kenging gaduh SHM. Tapi eta sadaya moal dibawa. Maka dunia jangan sampai berpanglima poho balik. Cek bahasa bedek ayeuna mah dikonversi nilai fisik dunia na kabawa ka akhirat. Naon mun boga mobil si mangfaat gitu. Mun boga imah si mangfaat keur jihad. Ta etana cek di bapa mah. Naon teu boga SHM na mah teu hariwang. Nu hariwang bapa mah boga imah teu mangfaat nepi ka akhirat.
Sebab dunia mah moal kababawa, moal dibabawa gitu. Jadi apa yang menyebabkan kita betah di dunia? Antara target can tercapai itu teh. Allah mautkeun abdi kela mentos tercapai. Atawa geus bebenangan jadi betah. Ya Allah, abdi teh tadi iman kematian kuasa Engkau. Sekirana abdi tiasa milih mending kewe ya Allah margi aya target itu can tercapai gitu. Kan gelisah teh sakapeng mah eta dengan dunia teh gitu. Hiji hayang keneh dunia can kaalaman, nu kadua geus betah teuing da geus kaalaman. Disebutna masuk di zona nyaman, manya transit di rest area mondok. Kapan ngaranna oge transitnya pasti akan pulang gitu. Nah, pulang ini menyebabkan kita menjadi rasa takut lantaran ngai teuing kana dunia gitu. Bapak Ibu, inilah yang terus saya ingat pengajaran dari orang tua dan guru. Saya terus ajarkan kepada anak-anak. Masih ingat kata-kata saya Bapak Ibu? Dunia mah tong disimpen di hate, simpen di leungeun. Lamun dunia disimpen dina hate riweuh, dina leungeun mah moal riweuh. Mana contohnya ari dina leungeun mah mau dibawa sare da ditunda, tapi lamun kana hate meme sare hudang sare loba kareuwas. Itulah yang dimaksud dengan mengingat kematian. Hubungan jeung dunia rek SHM teh aing anggap ngontrak nginjem ka pangeran. Sebab cepat atau lambat kita akan berpisah. Mata kabudi sok hayang seuri lamun nganggo cara mikir kieu nepi ka punten silih kadek parebut lapak gara-gara kerdahan, nepi ka bermusuh-musuhan sekian komunitas naon parebut keur pitayeun. Kan eta teh teu gampil ngageuing eta. Satu-satunya cara supaya kageuing segera bercerai dengan dunia gitu. Bercerai teh lain bab tadi fungsina dikonversi. Bukan sekedar kebutuhan fisik tapi nilai manfaatna. Nah nilai manfaat ieu nu kedah bahan evaluasi nalika urang gaduh dudunya. Itulah yang menjadi pembawa peneman abadi engke di akhirat nu eta namah milu tapi fisik namah moal. Itulah yang dimaksud dengan tuzahid fi dunya, dengan cara mengingat kematian. Satu di antara bentukna dengan ziarah kubur. Untuk istri dibatasi ku syariat, alus nama entong ziarah kubur gitu. Naon kapan teu payaan awewe dicare ku Islam teh tah pe keur lalaki. Ditekankan tadi kaum pria, perempuan dilarang untuk ziarah kubur paling tidak, Bu. Kenapa ada bahasa la'ana dilaknat yang ziarah kubur kaum perempuan? Gede masalahna. Ngaitna teh bakal beda. Jadi tujuanna teh ngaitna teh kanu A ku syariat teh, lamun istri mah bisi ngaitna kana B kana C gitu. Itu bentenna kenapa ditutup pintu itu oleh syariat bagi kaum perempuan ngahaja ziarah gitu. Daya. Nah, maka kesimpulan kedua redaksi ini, baik tadi riwayat Imam Al-Baihaqi Al-Hakim dan Ibnu Hibban, menunjukkan bahwa ziarah kubur adalah sebuah ibadah yang bertujuan untuk muhasabah. Dampak emosionalnya, hati lembut, menangis, ingat akhirat, secara alami akan menghasilkan perubahan perilaku, yaitu menjadi lebih juhud terhadap dunia.
dan bersemangat mengejar akhirat yang pada akhirnya mengantar pada tujuan utama, yaitu mempersiapkan diri untuk menghadapi kematian dengan husnul khotimah. Kemudian cara yang kedua, yaitu senantiasa diingatkan tentang sakaratul maut. Mengingat dahsyatnya proses sakaratul maut sehingga dapat mencegah kita dari lalai terhadap akhirat. Firman Allah dalam surat Qaf ayat 19 mengajak kita untuk berhenti lari dari kenyataan kematian. Justru sebaliknya mengajak kita bersiap menghadapi dengan persiapan yang matang. Mengingat sakaratul maut bukan untuk menakut-nakuti, tetapi untuk menjadi semacam rem yang powerful agar kita tidak terjerumus dalam kelalaian dan kemaksiatan, serta menjadi penggerak untuk segera beramal soleh. Maka inilah salah satu cara terpenting untuk menggapai husnul khotimah, yaitu mengingat sakaratul maut. Kemudian yang ketiga, memperbanyak doa dan zikir, terutama doa yang diajarkan oleh Rasulullah. Allahumma ahyini makanatil hayatu khairun li. Ya Allah, hidupkanlah aku jika kehidupan itu lebih baik bagiku. Wa tawaffani idza kanatil wafatu khairun li. Dan wafatkanlah aku jika kematian itu lebih baik bagiku. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari dan Muslim. Menurut para ulama, intinya doa ini adalah doa inti memohon husnul khotimah. Karena ia mengandung permintaan agar kehidupan dan kematian ditentukan oleh Allah semata itu bisa mencapai maslahat terbesar, yaitu selamatnya iman hingga akhir hayat. Teu soledad, henteu kabelejog, cek kasarna mah henteu tijalikeuh. Iman sampai akhir hayat itu. Maka inilah strategi spiritual agar seorang hamba yang pasrah dan percaya pada kebijaksanaan Tuhan yang maha pengasih. Bu, doa ieu teh lain titah maut. Doa ieu teh lain titah hirup da keur hirup. Tapi mengingatkan bahwa kematian dan kehidupan itu pasti terjadi. Diminta atau tidak diminta pasti terjadi. Maka yang penting bagaimana agar saat kita wafat, saat kita hidup, itu mencapai maslahat terbesar. Itulah kurang lebih Bapak Ibu, memperbanyak doa dan zikir, doa yang diajarkan ini. Kemudian yang keempat, yang tidak kalah penting, tafakur umur gitu. Karena harus menjadi keyakinan kita Bapak Ibu, setiap kali kita bangun tidur dipertemukan dengan hari yang tengah berlangsung, berarti jatah hirup beki ngurangan. Bu, begitu gugah teh di alam barzah, atau mending begitu gugah teh tetap di kasur. Kira-kira Bu, begitu orang gugah di alam barzah, begitu gugah masih kena di luhur kasur, mending nu mana? Urang sok hilap, alhamdulillahilladzi ahyana. Padahal tidur itu
prosesi kematian kecil. Ada yang tidak bangun lagi berarti digenggam ruhnya gitu cek Allah teh. Ayan dibalikeun deui, ya Allah untung abdi teu jadi maut gitu kan. Da hirup deui. Pak, padahal begitu bentar teh berarti jatah hirup kita semakin berkurang sapoe-sapoe gitu. Maka karena kita bangun ngurangan jatah hirup, berarti tiap bangun teh kudu lebih semangat. Untuk apa? Berbuat yang terbaik. Kudu diisi lantaran ngurangan jatah umur. Bari jeung urang teh teu apal Kang Asep iraha loba ka dituna sesa. Mun kitu mah cek simuri oge Pak Bu. Jatah kehidupan bisa disimulasi dina HP. Bahwa Anda tersisa 3 tahun lagi. Justru karena teu apal. Sok tadi jeung si Emang ngobrol Bapak. Kalau mengukur karena usia mah pan kuduna amin mutar heula lain wawan atuh. Pan urang lahir di dunia ti heula gitu. Tapi da teu kitu. Ieu mah cek jelema, cek mate mah Ustaz nah cenah kalakah wawan heula kuduna mah pan kitu cek jalmi. Jadi tong aya paribasa. Pantes we cenah ka masjid da geus bau taneuh. Teu bisa sedihkan. Maka boleh jadi nu ngora leuwih ti heula. Lah tenang, urang mah tadi sehat. Cek dokter, dicek teu boga penyakit. Saha nu apal jatah umur tiasa jadi nu ngora pendek jatah usia. Kuotana terbatas. Nah, maka ayat ini salah satu ayat yang selalu diingatkan berkenaan bahwa setiap hari sejatinya kita semakin dekat kematian. Memperpendek jatah usia hidup. Yaitu surat Ali Imran ayat 185 di mana relasi atau hubungan ayat ini dengan husnul khotimah adalah relasi yang sangat fundamental atau hubungan yang paling mendasar. Di mana ayat ini memberikan peta perjalanan ruhaniah seorang muslim. Kalau dipetakan kurang lebih begini ayat ini, sadari bahwa kau akan mati gitu. Ingat ya, jangan tertipu dunia. Berjuanglah untuk mati dalam keadaan baik atau husnul khotimah agar engkau sukses masuk ke surga. Itulah mendipetakeun teh gitu. Surat Ali Imran ayat 185. Dengan demikian mentadaburi ayat ini adalah langkah pertama dan utama menggapai husnul khotimah. Nah Bapak Ibu, karena lapar jua yang memisahkan kita gitu. Nah saya akhiri kajian ini dengan poin yang diinginkan oleh panitia, yaitu panduan menggapai husnul khotimah. Singkat cerita Bapak Ibu, husnul khotimah bukanlah peristiwa kebetulan. Husnul khotimah bukanlah sesuatu yang terjadi ujug-ujug, tetapi merupakan proses perjuangan dan hasil amal soleh yang konsisten seorang insan. Maka panduan saya ringkas dari Quran Sunnah moal ayat jalmi nu husnul khotimah nu tauhidna ngadrop. Malaya jalmi nu husnul khotimah ngedrop moal. Karena orang yang husnul khotimah pasti iman dan tauhidnya itu dalam keadaan benar dan mantap. Mana dalilna Bu? Sahur Nabi, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dahwalal jannah.
Barang siapa yang akhir ucapannya la ilaha illallah, niscaya masuk surga. Itulah gambaran bahwa iman dan tauhid secara benar dia akan terus konsisten. Walaupun di perjalanan pernah fluktuasi gitu. Mencek bahasa orang Citalahap mah pernah luplep. Kumaha luplep teh Bu? Sakapeung eueuh, sakapeung leungit, lain ge luplep eta mah bebes eta mah benih gitu. Aya dan namina ge yazidu wa yankusu. Tetapi setelah yankus berkurang, dia selalu berusaha sehingga imannya itu uptrend deui, naik deui gitu. Tah itu dalilna iman dan tauhid yang benar adalah panduan dasar. Pondasi utama wafat dalam keadaan husnul khotimah, harus bertauhid. Makanya Bapak Ibu, khususnya di persatuan Islam, kenapa urusan tauhid itu tidak ada kompromi? Sebab sedikit ternoda, tidak mudah untuk kembali menambal yang telah luka di tauhid gitu. Gitu mah Bu, luka fisik sehebat-hebatna masih ada peluang untuk dijahit. Tah ternoda tauhid mah Bu gitu. Makanya persis Bu keras urusan tauhid. Kajian dikecam disebut tahayul bid'ah khurafat. Aduh. Karena bukan main-main. Si dampaknya itu besar gitu. Tauhid bukan untuk dikompromikan gitu. Tauhid mah sanes kanggo dibadamikeun. Karena itu harga mati, sebab menjadi dasar seseorang husnul khotimah, yaitu wafat dalam keadaan bertauhid. Inilah yang Nabi ingatkan, urusan tauhid tidak bisa diwariskan gitu. Urusan tauhid tetiasa disubsidi, tetiasa dideposit, tetiasa ditransfer. Betul-betul kembali pertanggungjawaban diri masing-masing di hadapan Allah. Maka inilah yang pernah saya sampaikan. Naha lebah rububiyah mabu nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastagfiruh. Da geus pantes sadayana ge mengakui Tuhan teh Rob. Tapi lebah syahadat ana wa asyhadu teu nganggo nahmaduhu, teu nganggo domir nahnu. Tah tauhid uluhiyah, urusan ta'abudi, ubudiyah Bu, tetiasa masing-masing. Maka domirna ana, aku bersaksi, tapi memuji, meminta ampunan dalam kerangka tauhid rububiyah babarengan kami. Ta eta Bu, alah mata sim kuring mah Bu, lebah dia sok tegas kapun anak. Oke. Anjeun teh budak ustad, secara naon muamalah di hadapan Allah teh bisa ngandalkeun bapak. Nah, kudu masing-masing. Matak di Quran yauma yafirru, tiap orang lari min akhihi wa ummihi wa sohi, dianalkeun karena tanggung jawab pribadi masing-masing. Gitu Pak, Bu, terutama bagi anak muda, tauhid itu nomor 1, tong loba kompromi. Ruksak tauhid, fundamentalnya itu rapuh bahaya. Dan ini mempengaruhi bahasa anak pola pikir dan mental anak kita. Lamun tauhidna salah, tauhidna bener mangprang nah, malah bakasih ya gitu. Dan itu akan dirasakan dalam hidup. Beki bulet tadi tauhidna enteng we hirupna. Karena hatena manteng gitu. Teu loba kaganggu. Rek kitu rek ieu lempeng we. Itu akan menentukan pola pikir dan pola mental gitu. Urusan tauhid ini bukan sekedar berbicara masalah keimanan, tapi berdampak terhadap pola pikir dan pola perilaku gitu. Jadi lamun gering teh mah
muyung lamun tauhid kaganggu mah gitu. Tampil ngedrop karena tauhidna benjol. Lah, eta bahasa kolot us. Nu urang teh can nepi mah. Urang mah diajarna geus loba, kitabna diajarna tinggi, tauhidna benjol keneh. Kolot urang mah tauhidna buleut. Sogora ke punten ye. Iraha kolot urang budakna saeutik as. Sakola teh luhur, pakaya teh boga 12 budakna teh. Bisa ngurus 12. Si muring nanya, budak 12 bisa ngurus saurang indung bapak? Tah. So. Indung bapak saurang bisa ngurus 12. Budak 12 bisa ngurus saurang. Cantang tuh. Nu ngabedakeun naon cik? Kaludeungna nu beda. Tak kolot urang mah kaludeungna teh tebal karena naon? Tauhidna luar biasa. Full di chargerna teh kolot urang. Bari urang magraus tadi, budakna saeutik. Pugu aya income. Status tadi bisa dibanggakan. Kolot urang mah peunteu boga naon. Tapi saprak urang aya kabisa, sakola geus luhur, aya income kalakah mencing. Nepi karek nyen anak deui teh, keheula ah, nu hiji oge teh. Eta sapo urang 12 13 mikirna kumaha? Mal kaasup akal. Nah, lantaran kolot urang mah geus tara loba make akal, geus make tauhid. Cara hirupna urang mah masih keneh loba make akal. Matak hirupna teh neangan nu kaasup akal. Padahal loba keneh hirupna teh asup akal. Tah ke kolot urang mah dileukeunnan we da yakin ka Allah gitu. Ternyata penting sekali deui, tauhid itu pondasi. Bukan sekedar urusan kehidupan akhirat, berdampak karena pola pikir dan pola sikap. Dua, yang tidak kalah penting konsisten gitu. Istiqomah dalam ketaatan. Saur sepuh nikreh ngeureuy. Itu tidak mudah, Pak. Dalam praktekna komo urang mah Kang Asep budak ngora gogoda utamana teh istiqomah. Kan urang mah siga kieu Kang Asep mun acara ye ngayakeun acara ye pemuda. Wah, gitu. Tapi kececes. Kolot urang wah, Bu, sampai versi 100 tahun. Lain hasil urang. Da urang mah panenan engke wis. Ti ayeuna melak panen 50 yang akan datang. Versi 100 tahun teh naon cik? Istiqomahna sepuh. Bahasana teh nikreh ngeureuy. Urang mah tadi leutik mung. Da sakapung majaim toas jaga image atau gengsi. Gede henteu. Ngeureuy bosenan. Nah, yang kedua ini yang berat. Istiqomahna. Konsisten, konsekuen gitu. Maka Nabi sering mengingatkan amal solih yang dilakukan secara konsisten hingga akhir hayat adalah kunci. Sebagaimana ditegaskan dalam Al-Quran surat Fussilat ayat 30 seperti yang tadi dibacakan, dan hadis-hadis Nabi mengingatkan ayul amal afdol, amal apa yang paling utama? Bu, adwamuha wa in qalla. Amal utama itu kontinuitas, yaitu konsisten walaupun kecil. Asa enteng papik baheula mah maca hadis ieu teh gitu. Dina praktekna teh aduh kena ku usum bosen urang. Kena ku usum tadi sindrom teu percaya diri. Batur geus kieu, batur geus boga, urang can boga naon eta teh gusar. Padahal naon lantaran keur leutik, keur boga leutik tar dikeureuy. Begitu gede padahal batur oge gedena teh tina leutik gitu. Ngan batur mah istiqomah, konsisten. Continue teh Pak. Luar biasa lah.
Naon gogodana teh sindrom bosen, sindrom haroream, sindrom tadi sieun diomongkeun ku batur. Siapa loba kasieun? Tungtungna teh henteu gitu. Kemudian terakhir, ini Pak yang saya obrolkan dengan Wawan nih 1 bulan sebelum wafat, oke? Terutama ketika kita sudah paham untuk menggapai husnul khotimah itu tobat. Tapi yang sering dilupa, tobat kita umumnya hanya hablum minallah. Padahal ada kesalahan sesama hamba Allah. Lamun salah ka Allah cukup dengan 3 syarat. Tetapi saat tadi ada kesalahan sesama hamba Allah kudu opat. Tah nu opat nu ieu yang boleh jadi taubat kita selama ini tidak menggapai taubatan nasuha. Maka Imam An-Nawawi mewakili sekian banyak ulama mengatakan, saya ambil ringkasan terjemahnya. Para ulama berkata, bertobat dari setiap dosa hukumnya adalah wajib. Jika maksiat atau dosa itu antara hamba dengan Allah yang tidak ada sangkut pautnya dengan hak manusia, maka tobat yang benar harus memenuhi 3 syarat. 1, hendaknya ia menjauhi maksiat tersebut. Yang kedua, dia harus menyesali perbuatan tersebut. Ketiga, bertekad tidak mengulangi. Jika 1 di antara 3 hilang tidak terpenuhi, maka tobatnya tidak sah. Itu namanya hablum minallah, murni kesalahannya kepada Allah. Tapi kalau ada kesalahan pada sesama hamba Allah, harus ditambah plus 4, yaitu Kedah Balumbang Timur. Kang Ahmad, ana sok ngemutan ka barudak. Urang baheula darmaji di sekolah SD. Dahar 5 ngaku hiji. Teu tiasa jol ka Allah, ya Allah abdi tobat baheula darmaji, teu tiasa kudu datangan ka si ibi. Gitu. Tah, jadi ketika kesalahannya kepada manusia tidak cukup dengan 3. Harus Balumbang Timur beberes jeung jalmi nuku urang kadolim. Gitu Pak. Contoh, sekiranya kita pernah menuduh seseorang, ternyata kita tuhmah salah nuduh, kudu minta hampura dan mengumumkan ke publik, Bapak Ibu, tahun sekian abdi pernah nuduh si eta, ternyata abdi nu salah. Minta hampura kepada yang bersangkutan, diumumkan di grup WhatsApp, abdi nu lepat. Kalakuan abdi tong diturutan. Teh kedah gitu tobatna teh gitu. Itu namina taubatan nasuha kalau hak orang yang terdampak. Bu, berupa gibah. Teu apalen jalmi namana digibahi, tapi manehna puntennya abdi tetes 15 tahun gibah ka anjeun. Naon? Nikmatna luar biasa, siga dahar tadi kambing guling ngagibah anjeun teh gitu. Sadar ayeuna tak engke tos minta maaf terserah dia, sanes tugas urang. Hek teu minta maaf terserah urusanna dirina jeung Allah gitu. Tapi kewajiban kita dalam syarat tobat sudah kita penuhi. Wah, Popik gengsina luar biasa ieu. Berat. Tah Pak, Bu. Tadi dugikeun ka keluarga. Sim kuring bungahna jeung Wawan 1 bulan sebelum wafat sok diajar Balumbang Timur da anage ngalamun. Terutama kakolot, kadulur, kapamajikan. Naon bisa jadi urang nu ngaku bener, pamajikan salah wae, si horeng mah urang nu salah. Jauh disalahkeun naon, mending urang naon sadar teu sampurna. Kalau ada kesalahan orang lain, gambaran urang teh salah. Lantaran lamun tadi urangna bener mah baturna moal salah ka urang. Oke, bisi urang teu apik ngalengka. Bisi tadi memang urang cekasar nama ku Allah menjadi bayi ajaib as. Mun bahasa simkuring ka apa jae? Begitu di jamiah bab anu ulah.
Mending gawe weh ka dieu. Kapan amin mah cicing wae pi omongeun gitu. Engke kacibit daging sapuh. Nah itu teh Pak, kedah siap gitu. Sumpingan, puntennya gara-gara abdi harita didinya nepi ka dicoret tina jadwal. Di jamiah daftar mubalik padahal dipitnah ku urang. Tah kan eta teh kada dibersihkeun namina minta maaf, urusan eta teh minta hampura mah terserah. Tah di urang teh teu ka dinya cara tobat. Disangana teh cekape ka Allah, sorry bro gitu. Tah mal tiasa husnul khotimah lamun aya gantar kakaitan. Matak sing bebas. Ngalaman Pak punten ieu nya. Mal diwartos-wartos ya. Mal diwartos-wartos. Salah satu tokoh Persis, jelang sakaratul maut hayang penak jeung Abah Usman. Simkuring nganter kepada Lara. Kumaha coba Bu? Ustad, hapunten. Bilih salami di jamiah, ana seueur dolim ka antum. Bijaksanana guru urang Ustad, nu atos-atos mah atos. Da cantang tos kalepatan Ustad. Mungkin orang benten ijtihad dina urusan jamiah, mika kitu atuh. Bu, kan teu gampil Bu, teh gaduh jiwa siga kieu teh. Jiwa nu boga salah na ngaku. Nu tadi nu di dolimna coba lamun ka urang, heueuh usah rek maot buru-buru sia tobat, urang mah kitu atuh. Cek aing oge teh Bu, komo 15 tahun Bu. Diriko jadwal dicabutan gitu, hak-hak tadina tadi diganggu. Begitu panggih tunggu tanggal mainnya. Maneh heula atawa aing heula nu maot gitu kan. Ya sia cuy, urang mah kitu Papi. Ih Ustad, nu atos mah atos. Abdi ge yakin Ustad teh maksud salah ka abdi, lebih ka kitu bade pupus. Ta eta teh bagian tina taubat. Urusan ke diterima teh diterima urusan dia. Tapi kita itulah yang kenapa jangan merasa kita ini orang yang bersih. Pentingna balubang timur, itulah ciri husnul khotimah. Pansok ieu mah bahasa, ieu mah bahasa budak moras. Bukan kita yang hebat, tapi Allah yang menutup keburukan kita. Dalam menjelema apaleun mah urang teh goreng patut da remungeun. Ngan ku Allah dipindingan goreng patuta, jadi mah dipuji urang teh gitu. Padahal dicoba ditaranjangan ku Allah. Nah sakapeung urang sok jadi jumawa, asa jadi bersih. Maka urang mah teh salah wae, berusaha bisi kaliwat salah, mending minta hampura ti heula kitu. Matak simkuring mah Bapak Ibu, beruntungna di Persis, tah kajadian praktek nu kieu teh kaalaman. Hareupeun simkuring kumaha tadi tingkat ulama besar di Persi. Punten ka Adi cek urang mah teu pantes katanya Adi Bu teh aya kitu Bu. Begitu pas anu mah nyamperkeun ka Adi disebutna teh ka Adi kelas. Sepuh hampurannya ana bisi salah pelajaran keteladanan yang cek simkuring tadi. Ulah ai memponis tadi cenah yakin ahli surga. Wah, tapi ciri-ciri istiqomah untuk husnul khotimah itu memang sangat terlihat gitu di kalangan orang tua kita. Ya, tobat nasuha terutama berhubungan dengan hak orang lain. Kemudian yang keempat yang tak kalah penting yaitu senantiasa berdoa. Memohon husnul khotimah dengan doa yang paling populer, Allahumma khtim lana bi husnil khotimah wala takhtim alaina bisuil khotimah. Saya ulangi, Allahumma khtim lana bi husnil khotimah, ya Allah tutupilah hidup kami dengan husnul khotimah, wala takhtim alaina bisuil khotimah, dan janganlah engkau tutup hidup kami dengan suul khotimah. Maka doa ini mengajarkan bahwa usaha lahiriah yaitu amal solih harus senantiasa diiringi dengan permohonan batiniah. Ia adalah penyempurna ikhtiar
sekaligus pengakuan jujur seorang hamba bahwa keselamatan di akhir hidupnya sepenuhnya berada di tangan Allah. Dengan sering mengucapkan, membaca doa ini, hati akan selalu terpaut pada tujuan akhir yang hakiki. Maka dua inilah sebagai penutup, bergaulah dengan orang solih. Dalam hadis al-jar qobladar, tingali heula lingkungan lain di mana imah. Muncek akeh teh mah tong sok janji ge rek jeung saha urang diu. Karena itu mempengaruhi terhadap sikap ketaatan kita. Banyak sabda Rasulullah tentang pentingnya bergaul dengan orang solih. Dalam hadis yang populer, Nabi membuat perumpamaan. Masalul jalis as-solih wa jalis asu. Perumpamaan teman baik dan teman buruk bagaikan penjual minyak wangi dan tukang pandai besi gitu. Ya tuh Bu, orang teh paparihan teh jadi ustad atau bau ustad, orang teh gitu mah. Sakia ge Bu urang mah teh jadi ustad ge bau ustad gitu. Naon? Lantaran gaweuna jeung nu soleh minimal ka cipratan soleh gitu. Takut Nabi teh dibanding nganggo pemisalan tukang parfum jeung pandai besi gitu. Pandai besi manaon pasti bawa areng. Nah, maka kata Nabi, bergaullah dengan tadi penjual minyak wangi gitu. Maka kecuali kamu, ketika kamu minimal temeli oge memiliki minyak wanginya, maka engkau minimal mendapatkan harumnya. Jadi tong salah gaul atanapi hijrah ganti babaturan. Cek sim kuring dengan ka eta Bu, ka budak eta ka pemuda-pemudi ganti cara oge. Lantaran saprak bercara oge eta teradaek ngarubah diri. Cek bojona teh justru abdi nu hayang ganti, cek pamajikanana sarua hoyong. Maksudna naon? Aya sikap yang terkadang harus tegas, tinggalkan keadaan lama anu teu ngadukung untuk husnul khotimah. Ganti babaturan, ganti lingkungan. Itulah yang disebut dengan pergaulan al-jar qobladar. Yang terakhir, menjauhi dosa-dosa besar dan maksiat. Karena maksiat dapat mengeraskan hati dan menjauhkan seseorang dari rahmat Allah yang berpotensi membawa kepada su'ul khotimah, yaitu akhir yang buruk, na'udzubillah. Demikianlah Bapak Ibu catatan sederhana yang dapat disampaikan. Mudah-mudahan upaya kita dalam menggapai husnul khotimah sebagai sebuah proses panjang yang sejatinya dimulai dengan memperbanyak mengingat kematian, ditambah motivasi untuk senantiasa memperbaiki diri dan beramal solih hingga insya Allah ajal datang tiba menjemput. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.